Eueuh sia teh di surga mah eueuh cek Pak Haji ge. Bohong maneh mah. Naon? Tah tanyakeun ka si Samsul di surga mah eueuh ucingnya Sul nya. Heeh, eueuh. Tuh cek urang oge cek si Ajo mah aya cenah Sul. Eueuh si teh pan ucing masuk maok keur hirupna jadi moal asup surga. Oh, karek apa lain? Ari engke di surga kumaha nya? Nya ngeunaheun bisa ngadahar naon wae bebas. Aya cikeun teh nya. Nya eueuh atuh. Aya sia teh cek Pak Haji ge kamari. Eueuh da eueuh nu dagang di surga mah eueuh. Oh, pan langsung aya sia teh mun urang hayang nanaon ge cek Pak Haji. Anjir geunah tuh. Heeh, urang mah hayang momobilan remote nu gede ah. Maneh hayang naon Ji? Aing mah hayang chicken. Atuh chicken mah tinggal meuli sia teh tah di dinya mangodik. Mung teu ngeunah. Urang mah mun ke asup ka surga yang bisa ngapung jiga manuk. Anjir ngeunaheun jigana nya. Tapi emang bakal asup ka surganya urang? Bakal cek Pak Haji ge asal kudu rajin salat jeung ulah maksiat. Oh, teh saha di bumi? Teu aya matak tadi aku nyuruh kamu main ke sini ge takut aku sendirian, tapi kamu udah gak bisa pan ada acara. Gak apa-apa dibatalin kalau untuk demi keamanan kamu mah. Ya, lila keneh aing kabukana ge we. Puasanya sia? Ya puasa tuh. Puasa aya kan Din? Naon? Heeh, nu aya dihakan. Bagoy henteu aing mah tidak sebajingan itu. Naon ka aing? Naon ka maneh aing mah. Yah, main ah. Sugan we teu karasa buka weh kita geura. Hayu, jeung si Aring ngiluan. Ngiluan atuh. Welcome to Mobile Legends. Jeung sia teng bantuan ka dieu ka aing tangkurak bisa aya si Prangko. Oke lah, tong ngomong kasar ke batal ke puasa maneh. Eh, astagfirullahaladzim. Si bajing atuh da piamekeun wae, tara ngertos anjeun mah. Ah, tungguan atuh. Jing tuh ah anjeun mah saur abi ka dieu geuning meuni sesah anjeun mah dipiwarang ka dieu teh. Nuju naon di dinya atuh? Mohon ke heula ieu abdi nuju mapah ka dinya. Eh, atuh ulah waka ngebab atuh sateuacan abdi dugi ka dinya mah. Muhun bajing upami telat ngabab atuh hiro abdi moal sakit panginten kumaha cenah bajing teh. Nya sabar atuh. Jing jing mending ka aing lah jing euy aing di geng. Tuh si Bagong oge butuh bantuan ke lah. Nah, siapa tahu sih nyebut kasar ke. Nyapan maneh mah Bagong. Eh, heueuh ketang. Eh, kan urang mah hewan tuh wajib puasa hulu. Eh, heueuh. Oh nya. Bajingan ka dibantuan aing tangkurak. Mah, Naon? Lapar mah. Sakedap di sayang nya, sakedap di tuh sajam di ke mun tos adan ka karek hek bade mam sabaskom ge. Tapi lapar atuh udah mati subuh can mam. Nya kan namina ge puasa harus tahan lapar jeung haus. Sing kuat mah kenging pahala nya. Pahala teh naon mah? Pahala teh engke nu bakal nulungan Samsul jang asup ka surga. Oh, moal atuh ah moal bocor ah. Nya atuh kitu ulah lebar buat ding tahun hareup mah moal kasorang deui puasa bisi pondok umur mata kudu tamatnya. Nya mah. Naon mah? Iya biasa yang bocor atuh da kagok ayeuna mah sajam deui. Milih lebay sia mah leung mun teu sahur tadi subuh. Kakarek. Ieu mah sahur sangu beakeun ku sorangan ikat beak saboboko. Teu maca doa meureun maneh mah nya. Maca. Kumaha sok? Nawaitu soma godin anadai padusari Romadona di sanati padolillahi ta'ala. Eta bisa geuning. Bisa tuh. Heeh, leutik keneh atuh meureun bae kerek diajar. Tuh jika sia kuat nepi ka magrib can pernah bocor ti baheula ge sia mah kuat. Ayeuna teh bulan naon eh? Naon nanyakeun bulan kos PNS mah beungeut. Eh, bener tangkurak. Bulan Oktober nama sirit. Oktober, November, Desember, Januari, Februari, Maret. Anjing sia sakedeung deui boh. Sakedeung di naon? Anjing sakedeung deui jadi domba kurban anjing. Nya tuh paduli teuing kalem we dulu hirup mah jangan dibikin susah. Tenang siklus domba mah nyatu ewean jadi anak paeh dijieun kurban asup surga. Oh, bakal asup surganya? Heuh cenah aing oge da aing acan pernah modar. Oh, syukur atuh ari kitu mah. Heuh, mata kalem ulah panik teu jiga jelema ripuh urang mah. Tah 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 udud lah udud udud. Mana menta tuh butuh asupan udud aing menta panik. Anjay, lagi santai kawan. Beungeut hurung ngame ari kana udud mah tangkurak mah. Ari tadi mah eueuh beuh pas keur eueuh udud mah. Heuh tuh naon ngobrol oge ari teu bari udud mah garing huntu. Heuh atuh rek aya udud ek henteu tetep we ngumpul mah kudunya dulnya. Heeh tuh. Jadi tadi teh kumaha sih dul teh? Ji 2 3 4. Anjir, menta euy. Menta tuh menta ka ditu jig. Eh beda deui atuh ka ditu mah buru eta hiji tah jang aa buru. Ah ulah ah. Ih maneh mah koret ulah koret si teh ka dulur mah pamali. Ah ulah ditabungkeun ah. Make kudu ditabungkeun ke ge bakal aya nu mere deui maneh mah buru. Nu mere ge lila keneh tahun hareup. Ye lain maksud teh si teteh, si bibi, si mamang can mere kan? Wah, tuh bakal loba sia nu merena ge. Matak moal ngaruh mun eta hiji dikaakeun. Emang bakal merenya? Nya heueuh atuh da maneh mah leutik keneh sirit pasti bakal dibere. Moal ke teh geura. Yeh, pasti bakal percaya ka sok. Age pernah leutik pan baheula. Asal yang diajar motor engke. Heueuh, hayu siap ke kuah diajarkeun nepi ka bisa. Kunaon sih teh? Waduh si ama mah ngajarkeun motor teh anak dibere kamari pas lebaran 50.000. Nya, da bedegong maneh mah cek mama ge naon kamari. Duit THR titipkeun ka mama Samsul meh teu leungit. Sate sate, sate sate. Duh, sepi euy penting namanya. Kamarana cenah jelema teh? Kamarana anjing? Eueuh nu mah. Sate, Bang. Hah? Mangga bade sabaraha tusuk, Ibu? 1000 tusuk. Hah? 1000 tusuk? Bisa kan, Bang? Bisa, bisa. Tapi bener 1000 tusuk, Ibu. Heeh. Anjing. Sekedap punya tah calik heula, Bu, calik heula. Bade dibungkus, Ibu? Di dahar di dieu, Bang. Hah? Di dahar di dieu? Sareng rombongan Ibu ka dieuna? Henteu, Bang, sorangan burukeun geura jieun tong tatanya lah bagung teh. Burukeun perih panon aing teu ngicep-ngicep. Alhamdulillah beres oge ya Ibu. Silahkan sate hayam 1000 tusukna mangga lebok ku sia. Makasih, Bang. Halo. Alhamdulillah Ibu poe ayeuna mah aya nu ngaborong 1000 tusuk. Biasa meser bea sareng susu si dede bayi. Ih, alhamdulillah ya. Moal kalaparan deui si bayi ayeuna. Muhun nyata kitu Ibu. Ayeuna ayah pulangna sekedap dinya ngantosan ieu pelanggan beres.